Sending Rayonat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nastaftihu bihi al-khairati Sending Rayonat. warahmati wal barakat wal futuhati wal munuhat wal anwar wal asrar rabbaniyah wal ridwan wal ghufran wal nasr wal yusra wal sitra wal ijabata wal qubul wa syafa'atar rasul sallallahu alaihi wasallam, assalamata was sa'adata wal karamah di dunya wal akhirah. Urang sadayana ziarah teh ieu teh sejak nembungkeun syukur urang, cinta urang, ngagungkeunana urang, taatna urang ka para ulama-ulama Allah, ka para wali-wali Allah kanu saroleh. Malah amahe yang ngerendek mah salah sawios sanad mata rantai agama, menyebarkan agama melalui murid-muridna, murid-muridna nyebarkan ke murid-muridna, murid-muridna. Murid amarene kalintang seueur pisan di mana-mana murid amarene. Mama Gentur murid amarene, Mama Sanusi Cantayan Sukabumi murid amarene. Tapi ngaraos ka amarene teh tos jadi ulama. Sanes ngaraos tina ilmu bidayah, ilmu anu tingkat bawah dimagus jadi ulama. Kumargi ari ulama mah semakin berilmu semakin apal manat anu bener-bener berilmu gitu. Itu ari ulama mah. Ari urang mah pan sok jorok ngaguru teh ka sahawe da memang belegu urang. Bodoh urang mah. Ya. Urang mah kaedahna ge sakur anu koneng emas. Gitu kaedahna ge geus ngaco. Ya. Mata loba anu tuh ngaguruna teh kana emas-emasan imitasi teh padahal kayak nama imitasi gitu nya, mas bodong bobodohan. Tah ari nu geus jadi ulama mah semakin bertambah ilmu semakin apal. Nu kumaha ulama teh nu kudu dijieun guru ku kuring teh gitu kan. Tah Mama Gentur baheula eta Mama Qurtubi radhiyallahu an sareng Mama Sanusi Cantayan Sukabumi radhiyallahu an, lajeng Mama Fakih Cigonewah putra yang Prabu Cigonewah sabada muli masantren di Mesir, masantren di Kairo, masantren lajeng ka Mekah. Di Mekah terus mulih ka dieu teh terus jadi ulama ngaos ka amarene. Termasuk Mbah Mansur. Ya, ngaos ka amarene. Seueur deui murid-murid amarene teh. Ya. Malah murid-murid amarene di kelas para jawara nusararakti kalintang seueur pisan murid amarene di kelas anu kararagah nusararakti. Sebab pada uningan sadayana karena kawalian amarene, kamatihan amarene saciduh metu saucap nyata.
pada uninga sadayana karena kegagahan amarene. Jadi amarene mah karomahna teh diameng. Guru amarene ama Cibaduyut teu kitu. Meh-mehan seueur anu teu terang karena karomahna ama Cibaduyut. Tapi mamarene mah unggal poe unggal peuting teh estuning ebreh karomahna teh khawarik lil adatna teh. Masyhur kamana-mana. Ari amarene teh rundayan ti eyang dalam Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu anhu. Jadi kaluhurna teh jalurna Kakangjeng Syarif Hidayatullah Cirebon lajeng nyabang ka Prabu Siliwangi. Ya. Amarene mantenanana ngaos ka guru pertama nate ka ama Cibaduyut. Ngaos nate nuju ama Cibaduyut di Cigonewah kene, teras di Cihapit. Ya. Digemleng ku ama Cibaduyut. Salami 3 tahun. Bari salamina masantren teh saum. Upami buka saum pamarene ku anjeun anu muningakeun ka apa kapun bapa. Di mana buka teh magrib sahuap ke janari sahuap sangwe wungkul teu makena naon. Tah sahuap teh dilogok deui ku pucuk daun cau mangala di WC diutahkeun deui. Take janari kitu sawab deui teh logok deui ya diutahkeun deui kitu. Salila 3 tahun teh kitu nuju jadi santri teh ditalar ya ajaran ama eyang Cibaduyut ditalar terus logika ya, Masya Allah luar biasa kecerdasanana. Lajeng disaur ku ama Cibaduyut, saur ama Cibaduyut kerja di santri ge parantos disebut Kiai Ahmad saur ama Cibaduyut teh dengan sakitu ari ilmu bahan ilmu nu mangrupakeun bahan fan ilmu dengan sakitu. Mun hayang ngalegaan mah ka ditu kudu ka Mekah. Tidinya ama berusaha mantenanana satekah polah ya kasab teh dibagi jeung nabung keur meser kotum baheula mah keur ka Mekah. Jadi amarene mah segala ditalar. Insyaallah. Kecerdasanana luar biasa. Waktu di Mekah mukim salami 11 tahun kusabab teu gaduh keur meser kitab. Perpustakaan teh ya ngabebaskeun sahabae anu mutolaah. Jadi amarene begitu buka pantok toko kitab teh bus asup mutolaah kitab ditalar mutolaah teh hiji-hiji kitab teh ditalar. Coba mang tahun-tahun eta teh tapakna teh teu liren teras. Ya, tapak teras, saum teras. Salah sauyos guru na di Mekah teh
amarene ngaguru ngaos ka Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Nah, itu teh guru amarene. Oke, salah sawios guru amarene teh nyaeta Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Langsung guru amarene langsung. Nangis satu acan mantenanana ka Mekah teh, mantenanana mukim heula di Cibabat. Janten ajengan anom Cibabat. Satu acan Abu Ya'lon muncul putrana Eyang Cibabat. Anjeunna ngawuruk heula. Tuh di dinya. Kagungan santri ngalong. Ari santri teh sok ngalangkung kaburuan pasantren ama Cibabat. Nah, hiji waktu dipegat ku ama Cibabat santri nu bade ngaos ka kersa ajengan anom ka amarene teh. Saur ama Cibabat de kamarana ujang bade ngaos ka kersa ajengan anom. Pangdugikeun nya jang ka kersa ajengan anom saur amat pangdugikeun diwagel ku ama ulah ngaji ka ajengan anu masih keneh kokorompong ku ilmu masih saeutik keneh kurat karet lah kokorompong teh kitu. Bingung ya murid-murid ditepikeun. Duh kumaha sia nyinggung do jadi guru. Ai teh ditepikeun amanatna ti ama Eyang Cibabat. Langsung. Sararea da seueur kitu nu bade ngaos teh. Ayeuna mah urang dugikeun we lah. Bade kumaha-kumaha ge amanat ama Eyang. Barang tepang sareng amarene lajeng didugikeun. Mama abdi teh nembe teh dipegat kum ama sepuh. Lajeng amanat ama sepuh teh kanggo ka mama. Kumaha amanatna kieu saurna teh pangdugikeun ka ajengan anom saur ama. Ulah ngaji ka ajengan anu kokorompong. Eta amarene anjeunana ya harita keneh sasauran. Kami teh mesti kokorompong. Kabakar jiwana anjeunana. Tidinya menggebu-gebu anjeunana palai engal mukim sakumaha isyarat ama Cibaduy teh. Engal mukim di Mekah. Saurna dugi ka eta mah mun cek paribasana usaha jual itu jual ieu gitu kan. Nya dugi ka kengeng keur sakotungan. Nah, lajeng mantenanana angkat ke Mekah. Parantos mang tahun-tahun di Mekah. Diseratan ku ama Cibabat teh ti dieu. Bari diwawaas ku ama Cibabat ya. Diwawaas teh bumi ti handap eurih geus kaluhur geus kana palupuh gitu kan. Diwawaas ku ama Cibabat teh ya enggal geura mulih. Ajeng ku amarene diwaler surat ti ama Cibabat ya. Waalaikumsalam di dieu teh abdi moal wakawangsul satungtung kokorompong kene. Masya Allah. Awaler ka ama Eyang Cibabat. Pleng we amarene. Masya Allah ya. Eukeur mah di dieu ge tarbiyah kawalian. Eukeur mah da gagah sakti. Ya, di awal satu acan masantren margina satu acan masantren teh
Jadi bab ilmu bela diri, bab gelut, ya, usik bela diri, ujung bab doa, kadugalan, kamatihan eta teh, nyaeta teh yang perbuci gonewa. Bab doa teh eta, oge urusan bab ilmu keyakinan, ilmu gitu kan, anu pardu ain sadayana. Nah, jadi amarene mah geus mati ti memehna keneh, ti memeh masantren. Geus gagah ti memeh masantren. Nah, babet ka Ahmad Cibaduyut, diasuh ku Ahmad Cibaduyut, diasah, ya, ditarbiyah ku wali atuh ku Ahmad Cibaduyut. Nah, amarene mah kalebet ulama anu kenaikan pangkatna luluncatan hatta dina pangkat kawalian. Jadi ulama nu sejen nepi ka pangkat ulama pangkat wali sapertos kitu teh masantrenna ge puluhan tahun. Nepi ka kitu teh gitu kan, wah puluhan tahun, 50 tahun, 60 tahun. Amarene mah dina waktu singkat ieu kaistimewaan amarene. Heuh nyata kitu atuh da. Salilana puasa nepi ka maot puasa teh pan. Eta kerja di santrina oge kan. Ngahuapna teh apaan? Bukana teh lain siga urang 3 piring. Eta moh es campur mah baso mah segala geus kitu dihaseupan we ku udud. Mulik bak kitu udud ya. Apan urang mah kitu. Urang mah kitu. Ini ke pasantren teh kudu mawa beas, loba duit, loba gaya PHS gitu, mentereng ke pasantren teh kitu. Di pasantren ge kulem teh ulah kurang tina 8 jam. Di pasantren oge wah gitu kan. Itu dongeng ayeuna. Amarene mah ngajauhan kulem tapak terus siang ini. Masya Allah. Tadi lagi mati atau doa-doa mati. Ya. Aing ngaguru kawali atuh. Ya. Dia ngedereg-deg we gitu kan. Luluncatan dina kawalian. Masya Allah, ari sumping ke Mekah, ya, atuh dah ngaguruna ge ka Syekh Ahmad Zaini Dahlan, guru para ulama di alam dunia. Syekh Ahmad Zaini Dahlan, sareng Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, ya, langsung anjeunna nguningakeun ka apa? Langsung nguningakeun ka apa? Waktu tanggal 14 Mulud. Amarene tekan ditu sareng Mbah Mansur sadayana nyanak murid-muridna saurna teh jarah ka Mahmud. Nah, lajeng apa ngadeuheus ya ka amarene, apa masih kene masantren kene. Nah, lajeng apa teh di piwarang ngaos berjanji, doa berjanji. Tas beres di makam eyang. Lajengnya amarene ngaijazahkeun ka apa langsung di payuneun makom eyang dalam haji Abdul Manaf Mahmud. Amarene sasauran tuh. Jadi ngaijazahkeun ka apa sadaya anu katampi ku amarene ti Syekh Said Ahmad Zaini Dahlan sareng ti Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Ijazah ka apa? Surna teh lajeng sareng amarene teu kudu dipuasaan. Saya Yusuf mah carona teh kudu dipuasaan teh ditunda. Pan saya Yusuf doa-doana nya. Syekh Ahmad Zaini Dahlan doa-doana. Luar biasa sadaya kitab-kitab na upama urang mutalaah kitab-kitab Sayyid Ahmad Zaini Dahlan Syekh Yusuf wah geus salam dunya ge muninga karena kaulamaanana Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Sareng kaulamaanana Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Nah,
saur amarende saya Yusuf teh guru kami uningakeun sahabat Ansari dahlan oge sami. Nah malah hiji waktos amarende ngagaleuh kitab Jurumiyah apan syarah Jurumiyah teh kengeng Said Ahmad Zaini Dahlan ngagaleuh kitab apan harga kitab Jurumiyah harita mah sabaraha atuhnya anjeunna lajeng ngodok pesak beroweh artos teh ieu 2 rakiteun muning ya. Mun ayeuna sabaraha sabaraha puluh juta meuli kitab naon ukur meuli kitab hiji meuli kitab Jurumiyah kaget nu boga toko teh hade kumaha mulanganana lamun dibeli jeung toko-toko nage masih kena loba duit eta dibeli jeung tanah-tanahna loba kena duit eta ya amari mah jomblo amah cenah seueur-seueur teh ya coko teh kusia kami mah da lain rek meuli kitab Jurumiyah tapi kami mah ngahargaan ngagungkeun nu ngarang ieu Jurumiyah Syekh Ahmad Zaini Dahlan teh guru kami wah ta'ziman wa takriman kanu jadi guru ya nepi ka harga kitab ge gitu kan Masya Allah oh nanti direret rek sabaraha puluh jutaan ge sae nu dina saku kabeh dibeakeun duit dipake meuli kitab matak pantes ilmuna maranfaat berkah doana marati naon sababna aya hiji kunci keberkahan kunci kamatihan adalah ta'zimus syekh ngagungkeun kana jadi guru dah ta ayeuna pangna ilmu loba nu teu berkah talaran loba tapi berkahna amal solehna loba berkahna doana loba rupa-rupa tapi matihna nu jadi sababiyah di antara sabab teh loba ngan nu utama adalah ya qillatul adab saeutikna tata krama anu jadi guru catat kurang catat saeutikna tata krama kanu jadi guru komo lamun suul adab lamun goreng tata krama urang kanu jadi guru teu sopan kanu jadi guru ye mama rende saur apa saking hormatna ka guru amarena teh Ahmad Cibaduyut sareng Eyang Prabu Cigonewah hiji waktos amarene nuju mapah di sisi jalan papa langkung sareng Mama Cibaduyut ya ari sisi jalan teh jang kolomeran loba kotoran jelema kolomeran sisi jalan teh bareng rentang-rentang ninggal Ahmad Cibaduyut langsung ge sila dina cai kolomeran sisi jalan bari tungkul kieu sila begitu Ahmad Cibaduyut payuneun amarene Ahmad Cibaduyut bari ngadeg ngulurkeun panangan gitu kan uluk salam diwaler lajeng ngulurkeun panangan cager dah saurna teh kitu damang tewantun cumarios upami teu ditaros kudu jadi guru tah sami cenah sareng ka Eyang Prabu Cigonewah kitu tah adabna teh amarene teh bisa yang apa adabna teh Masya Allah eta teh tos jadi wali eta teh tos jadi ulama siga kitu ka Ahmad Cibaduyut Masya Allah ta'zimna kawali sering terjadi ya
upami aya hal cek balik bahasa ayeuna mah naon atunya jadi hiji situasi kondisi anu rahasia kadang-kadang teu janten cenah jarah teh ka wali teh upami bade jarah ka Mahmud dugi ka kadang-kadang dugi ka leuwih gajah di Mahmud teh paling dia aya leuwih namina leuwih gajah lain leuwih gajah ieu Cimahi lain nah leuwih gajah ngebak heula adus heula didinya linggih didinya birin hiji waktos mah malah Mah Mansur nu ngadongengkeun amarene sering jarah ka luar Batang nyaeta ka pangersana Al Habib Husain radhiyallahu anhu luar Batang anjeunna sering jarah ka luar Batang Mah Mansur ngadongengkeun hiji waktu begitu dek jarah keluar Batang pan bade jalan ka makam teh baheula mah ngaliwatan ka dinya teh aya ka sisi laut anu kiruh teh caina teh hideung teh deket pasar ikan teh eta teh pasar ikan sorban Sur Mah Mansur di pasar ikan ya sorbana teh kecemplungkeun kana eta cai anu hideung teh cai laut itu jeung dikocok-kocok tos kitu lajeng we anjeunna ngaringkuk dina sisi jalan sisi laut eta tah di pasar ikan ngaringkuk didinya bari diharudung ku sorban baseuh Mah Mansur ngadongikeun atuh mah ngajagaan didinya aya babah babah teh dek noker gitu kan nokeran kamarene jangan tidur di sini begitu rek ditoker gue suku nah rek dicabok mbah barang mbah nangtung rek nyabok aja ngarene mukakeun sorbana kiai kena hantepan tong gitu dengan salah teh gitu mencuri kamu salah teh dak sakitu heureuna teh ambar mencuri kamu atuh mah teh tulus geus kitu mah cicing ge anak mah teh ngajagaan bisi aya nu ngalengkahan memang amarene palaina kitu palai aya nu ngalengkahan palai anu kitu ka amarene tawadhu'na luar biasa eta teh cariosna bade jarah ka pangersana Al Habib Husain sabaraha jam didinya ngaringkukna ye 3 poe 3 peuting teu dahar teu nginum teu sare didinya eureun salat berjamaah jeung mah terus 3 poe 3 peuting geus kitu teh yu kiai urang balik deui geus kitu teh terus jarang takzimna Masya Allah kawali-wali Allah nah jadi tong heran upami pangkatna teterekelan mergi ta'zimna luar biasa nah, kami jadi guru ta'zimna luar biasa kan Masya Allah Masya Allah Masya Allah Allah amarene di mana diskusi di mana ngutarakeun kaul ulama ya di mana ngutarakeun kaul ulama amarene mah nguningakeun teh dina kitab anu halaman sakitu jajaran sakitu kabeh kitab nu aya sa toko kitab atuh ditalar kabeh ya. Coba bayangkeun muridna oge pantar Mama Gentur gitu kan Mama Sanusi gitu kan di mana munadzarah teh diskusi teh mun ngutarakeun kaul ulama teh dibejakeun jeung kitab anu halaman sakitu jajaran sakitu jeung jajaran aja jeung jajaran anjeunna sok sering mutolaah kitab ari ngadamel bumi tingawit ngadamel bumi saurana teh dugi ka pupus anjeunna mah tarangomean kenteng di mana aya nu pupus di antepan
ti handapan make palupuh aya palupuhan ti handap cenah eurih jeung jarong ka luhur nyeret jadi maloncor kana palupuh teu meunang dipotong ka dapur nyeret awi ya awi teh nyeret ka dapur kan teu meunang aya anu dipotong dina waktu musim hujan pas garwana gaduh orok bari cingogo paduduaan di payung di jero imah orok tutupan kudu dukui torok tok mun ceuk urang cik atuh ceuk urang meureunnya eta kenteng mun omean meureun geus meureun kita hujan teh moal kitu deui henteu anya nama henteu diatepan di mana kitab teh dina ieu teh dina naon rak-rak ya lomari kitab kieu anya di mana mutolah kita teh kitu tah kep canak sakoras ya sakoras ya terus kitu teh long disimpan di dinya dina palupu teh ieu deui mutolah di sakoras kitab anjeunanana kalebet ulama nu pangseurna kitab pangseurna kitab teh amarene diantaus ulama nu pangseurna kitab alungkeun atuh di bumi teh pabalata kitab teh teu kengeng aya anu meresan lajeng anjeunna dadawuh eta teh tos caket kana waktos wafat saur amarene dadawuh tong aya anu meresan engke saurna teh di mana kami geus paeh sasauran dipayuneun murid-muridna Mama Gentur Sanusi, Mama Sanusi, Mbah Mas Sadayana sasauran dipayuneun murid-muridna saha anu bisa meresan kitab kami jejeg korasanana eta milikna eta nu bogana saurna teh kitu pupus amarene ngan anehna saur Mah Mansur eta anu pabalatak teh hayam ararasup ke jero eueuh anu wani eta hayam nincak kana kitab di mana hujan ngagarajag eta kitab-kitab teh kahujanan ieu dikersakeunana anehna Mah Mansur ngadongengkeun teh henteu napak tah kana kertas teh siga cai kana daun talus nyorolok we teh napak mang tahun-tahun eta teh kitu teh ya kan begitu pupus amarene saur Mah Mansur mah ajengan Cigonewah ajengan Faki ajengan Gentur ribut sararea pada balap nyusun hayang kitab tilas amarene eta dikersakeun unggal beurang unggal peuting sararea monok moek cenah di dieu meunang saminggu hayang menang berkah kitab amarene hiji we eta dikersakeun korasanana nu jejeg wae saur amarene nu juju meneng saha nu bisa gitu kan nyusun jejeg korasanana eta nu bogana gitu kan eta kabeh nu bisa sugan hiji we nu bisa geus saminggu torojol Kisanusi di Sukabumi barang torojol Kisanusi diberesan Kisanusi cek Mah Mansur 2 jam ajengan beres kabeh Mah Mansur ngadongikeun ka apa kapun bapak nyebat ajengan teh 2 jam ajengan beres kabeh dibengkot ku Kisanusi dirodaan kabeh dibawa ke ditu jadi seseueuna kitab amarene mah di ditu di Sukabumi ya kagungan Ama Sanusi gitu kan ya eta tilas amarene sadayana Masya Allah eleh kok Kisanusi kabehanana Allah dan Allah lajeng
amarene hari-harina amarene caket sareng sadayana lapisan jelema jeung ulama ya, pejabat-pejabat ya, pada ngadareus nyaruhunkeun doa kamaren. Bangsa inohong-inohong guru-guru persilatan pada ngaguru kamaren. Alam bangsa jelema-jelema teu cereug sadayana kamaren mah caket. Ngan sadayana ge pada uninga, jadi amarene mah ongkos siga jeung urang tapi ku sadayana kakodok. Beda alam. Teh, beda alam. Reretna, dawuhna gitu kan. Ongko ngariung jeung jelema biasa. Ya, tapi mantenanna salamina sareng Allah jalla jalaluhu wahda. Apa ngadongengkeun? Mbah Mansur oge ngadongengkeun. Amarena mah kita cenah. Hirup we tasbihna teh remak-remakna ya. Sampehan remak sampean sareng pandangan kieu we. Dangdosan amarene hari-harina ya nganggo komprang, nganggo kampret, sinyang sok dibeungkeutkeun di dieu. Da lajeng sok nyanak teteken ai teteken teh teu kapeung-kapeung dipanggul ai urang mah dianggo teteken mah dipanggul ka mana-mana ya, nganggo kopeah lepet, kopeah haji ya, tidinya nganggo dudukui toroktok, dudukui toroktok nukui nu ageung ka mana-mana, bedog ka mana-mana, nyanak koja gitu kan, nyolenangkeun koja wadah ya, jadinya teh aya peso aya gitu kan, pasunatan we gitu dah, pasunatan aya di dinya. Nah, insyaallah anjeunna ulama nu kalintang zuhudna tapana tina dunya. Saking tapana tina dunya ya, dugika ya, bumi na oge siga kitu tadi tuang anjeunana sering-sering nate adalah sangu poe ukur di limit di kitu tah kitu ku curug di kitu-kitu ternyem sorna teh tos sakitu sangu poe sangu teas teh itu ieu hari-hari amaren dugi ka dina hiji waktos garwa na ku anjeun ya, garwa apa ngadongengkeun ya, kantos ngaretek dina manah nuju amarene teu aya angkat-angkatan adi banyak teh moal datang harita ngaretek sedih aing boga salaki ajengan ya, nah mini yang sarakeun teuing yang sarakeun maneh nah, pamajikan teh baju hiji lesot mandi nah, Masya Allah eta we gaduh orok ya, gaduh orok sinyang kebat dibagi dua, sabelah keur nu jadi bojo, sabelah keur bungkus orok. Boro-boro boga duit ya, miminang nama teu dahar we, dahar lagi saya aya hiji waktu mah garwana kantos ngaraos sedih teu eueuheun bet guruna oge ama Cibaduyut teu kitu-kitu teuing yang sarakeun maneh ya, bari doa mati bari kabeh talu Belanda ge gigis ninggal amarene dan Belanda teh dalem-dalem tunduk ka amarene ka dalem teh sia amarene mah nyebat ka dalem sia alim sasalaman jeung dalem teh alim ya.
apa ngadongengkeun hiji waktu mah amarene di ditu di kaum Bandung baheula mun zaman Belanda salat Jumaah adi khotibna ge ulama pangulu moal dicarioskeun ulama khotibna oge adi beres teh Jumaahan atuh santri-santrinya para ajengan sara salaman ka amarene amarene dipangker kieu amarene mah punten bade dicontohkeun kieu ya di luar ya. Beres Jumat sasalaman biasa diterima nu sejen masa salaman kamar ini barang dalam haji Wiranata Kusuma dalam pan baheula mah ya jelema teh nyemah ka dalam nah sumping amarene sasalaman palai sasalaman sareng amarene itu sasalaman teh ya teu dipasihan panangan kucingir kenca kumaha nyebatan teh ka dieu sia mah sasalamanana sia begitu kieu teh ai saur Kangjeng dalam teh atuh ama cenah ai kanu sanes sasalaman teh biasa ai ka abdi meniku cingir cingir kenca dikikeun kumaha sasauranana ka dalem saha nu wani harita di zaman harita musim murah nyawa nu wani sasauran kitu ka dalem saura anjeunna sudi aing mah patarema dampaleungeun jeung dampaleungeun sia mah tukang nyonyoo ladang pajeng ari pangulu barang lungsur di amarene ngaburu ka amarene aya leuwihna amarene pangulu mah teu dibere panangan-panangan acan si iteu tatakeun anjeunna lajeng dikatukangkeun dikanekelekeun dikitukeun di tukang sasalamana kudu kana tungtung iteu saur amarene sia mah kana tungtung iteu aing sasalamanana ai saur pangulu ge ajengan ieu saur pangulu teh da uninga ka amarene masa ciduk metu saucap nyata ya ama cenah aya abdi meuni pasihan teteken gitu kan sudi aing mah patarema leungeun punten da ieu mah kemanakibnya ngaranna oge kudu sacerewelena ibu yang ngadongengkeun lagi patarema leungeun aing jeung cenah deui dampaleungeun sia mah tukang nyonyoo duit ladang heunceuh punten da ieu mah manakib tah kapangulu kitu kapangulu dan dipikir-pikir bener nya gitu kan sok dek kumaha urang coba coba sok kalebe-lebe ladang naon maneh coba sok KUA sok KUE ladang naon sok Masya Allah sararea ge da ka amarene mah meusing disebut sia kumaha ge bunga cenah ku amarene mah buka kumaha teu aya raheut dalam disebutkeun teu aya raheut teu aya ku amarene masalah ya amarene nuju pan baheula mah saur apa cenah pasantren teh kudu make bisuit ya tuluy pasantren teh kudu bersih teu meunang aya jukut-jukut ari amarene atuh da ngajajabeg jukut ngajajabeg eurit teu meunang dipotongan cak Masya Allah di buruan pasantren teh ngajajabeg we keun di antepan ya datang wadana anyar ya teu apaleun ka amarene teu apaleun ya ari ngadenge ya ngadenge aya amarene masyhur karomahna sesiduh metu saucap nyata gitu kan tapi teu terangeun nu ieu gitu dalem teh datang ka dieu cenah tunggang kuda diiring kuduaan katuhu kenca bari lumpat ngiringkeun eta teh wadana teh barang datang teh ka dieu ya naon ieu teh pasantren barala kieu saudara teh kitu ka mana ka dieu
ajenganana amarene keluar ti bumi ya diuk cuk dalam teh cuk wadana teh wadana di luhur kuda amarene di piwarang calik eta cenah amarene ge kan ngahaja dina tanah ngebul di dieu sila amarene teh kitu wadana dina luhur kuda ya aya pikir naon ya kaulan naon ieu pasantren baralaki dicabut ku kula ya bisluitna surat teh gitu bersihan mangga kaulan seramarena teh balik deui we tah wadana teh kakarak ge abus ka kantor kawadanaan kakarak abus mamarene nginjem kuda geus aya di ditu jang pasusul-susul padahal di dieu teh heubeul cenah neangan kuda teh cing euy ka santrina teh neangan kuda euy nginjem heula kuda tuli amarene tukang kuda kudu sarua nu ngadampingin teh duaan ka tuh kenca oh amarene tukang kuda ka ditu kaburuan kawadanaan eta teh kakarak abus cenah wadanana teh eta ku kasusul di dieu heubeul ai sur amarena kamana si wadana kamana dora teh kitu kadieu cek aing ari bangsa di kantor kawadanan sadayana pada uninga ka amarene naon ieu amarene ujug-ujug sumping ujug-ujug bendu gitu wadana kudu nying hareup enggal ka wadana juragan aya pangarsana yang rene kan amarene saha eta sarana teh kitu mun amarene gitu anu sor eta mah mati juragan eta mah mati juragan saciduk betul socan kata cieun kumaha piwarang ka dieu atuh cenah ka dieu cenah ka jero kan piwarang juragan nu ka ditu jadi gue tata wadana teh keluar ya padang datang keluar teh nu tadi teh nu bieu teh menang nyarekan wadana di dieu teh naon dieu teh kawadanaan baralaki padahal bersih naon cenah kawadanaan baralaki dicabut bisulit ku aing diuk sia diuk hareupeun amarene eta ngayak-yak cenah eta wadana tegetihan lulus dia dina deket suku kuda amarene sebata dicabut cenah bisulitna ku aing gitu kan lajernya mulih deui we sakitu persis seperti tadi teu nyarios deui mah teh mulih deui ka dieu nah atuh ari isukna amarene nuju ngalaroai di dieu ya anggota raje torojol wadana teh bari mawas ieu map tuh curi ka wadana teh curi teh nyuhunkeun hapunten ka ama gitu sareng seja nyuhunkeun tuluy abdi teh ama hapunten ama gitu aya amare nuju dina taraje nuju metikan roai ngaderet amarena teh ka handap naon sia wadana jor-jor ka dieu abdi teh kaulah nuhun seja nyuhunkeun hapunten teu terang abdi teh kaulah ka terus rek naon sia jor-jor ka dieu kulan abdi teh teh sumping serat kulan ti pusat abdi teh ieu teh dipecat coba dipecat eta nepi ka kitu mati nepi ka kitu pecat pancek aing ge dipecat sia eta sore abarene abdi teh kaulan atuh da kakarak jadi wadanana oge curik sia lamun tobat sia dah ku aing diangkat deui gigi gara balik sia gitu gitu balik deui percaya yakin kamarene geus kadenge bejanti ditu ti dieu nya balik we datang deui isukna teh ngahaturkeun nuhun kamarene naon saja jor ka dieu abdi teh ngahaturkeun nuhun ka ulan nah kumaha kan
kaula nun sumping deui serat kaula nu dipecat teh sanes wadada ieu kula. Diangkat deui eta ku siga sulap eta. Masyaallah. Tah marene. Masyaallah. Amarene luar biasa. Ya. Hesene aman, hesene. Hiji waktos mah kempel ulama di mana-mana di berbagai kabupaten, harita di Kabupaten Bandung dikempelkeun ku Kangjeng Dalam. Ya, termasuk Mama Gudang di Tasik aya saura teh sadayana, para ulama-ulama agung hungkul. Ari Kangjeng Dalam tah sasauran. Saur Kangjeng Dalam tah abdi teh ngahaturanan ka sadaya para ulama seja bade nyuhunkeun pituduh. Ka sadayana nyuhunkeun iber. Dah. Aya naon saur sadayana? Manawi saha anu uninga bade aya kajantenan naon ti ayeuna ka payung. Lajeng kedah kumaha kan? Mecahkeun masalahna. Coba pertanyaan dalam dek bisa dijawab saku ajengan ayeuna kitu. Da harita mah dalam nanya kitu teh uninga. Da harita mah para ulama harita mah weruh sadurung binara kan. Ada moal aya pertanyaan kitu dek nanyakeun naon kajadian nu bakal terjadi sob. Nya harita nu ditunjuk ku para ulama teh amarene. Ama Cibaduyut nunjuk amarene ya. Ajengan rene naik ya. Amarene nyanak tetekeun nganggo duduk kuy. Amarene teh ari dalem-dalem ti berbagai kabupaten cenah hadir dina kursi dalem-dalem teh ai meja di kantor kadaleman. Amarene sanes sasauran dihandap. Begitu ditunjuk teh ku ama Cibaduyut kalaca teh kana luhureun meja anu aya ngariung dalem-dalem kabeh. Bari nangtung luhureun meja punten. Tuluy cenah tatekan teh di panggul ku anjeunana. Katakan di panggul. Ieu dalem-dalem dihandap dina kursi. Lajeng amarene sasauran kieu. Dalem-dalem tuliskeun ku sia. Bulan anu poe anu tanggal sakitu jam sakitu rek aya kajadian ieu tah kudu kieu nya tuliskeun. Bulan anu tanggal sakitu poe anu rek aya kajadian ieu kudu kieu. Eta cenah sababaraha kajadian sababaraha bulan kapayun diuningakeun dugi ka nangis cenah sadayana. Nguningakeun sadayana dugi ka nangis sadayana para ulama. Kedata aya tuh dek nyaritakeun nu bakal datang kajadian nu bakal datang coba. Dan tah amarene kitu. Eta teh muridna ama Cibaduyut. Aya mah Cibaduyut teh siga kumaha kitu we ralana. Allah. Dugi ka bade datang Jepang oge amarene mah tos dadawuh. Dek datang Jepang teh anjeunana nguningakeun kami mah rek balik. Dah leres we. Dah leres. Anjeunna mah teu ngajamanan teras gitu kan. Leres. Allah. Ya karomahna amarene luar biasa. Jadi hari-harina karomah we hari-hari nanti. Masya Allah. Masya Allah. Allah. Tah ieu teh amarene teh salah sauyos sanad kailmuan. Ya. Anjeunna teh ti yang dalam Haji Abdul Manap Mahmud teh katujuh ka anjeunna teh. Ya. Katujuh. Eta anjeunna mah jalur anu kahiji da sababaraha jalur eta teh ka amarene teh ya. Jalur anu kahiji ya nyaeta 3 ruana yang dalam Haji Abdul Manap Mahmud anu kaopat ya. Nyaeta mah usta anu kaopat teh nya kagungan putra ya ti mah ustad teh yang Zuhro kagungan putra yang Uzair kagungan putra Sumbanggaratna
yang subagaratna kagungan putra Mahmarsod kagungan putra Mahmarhaden kagungan putra Mama Muhammad Syarif kagungan putra ama eyang rende Ahmad Zakaria radhiyallahu anhu. Jadi ketujuh. Nah, tiga arwah anu ya. Yang dalam Haji Abdul Manaf Mahmud nyaeta Timah Mas kagungan putra Mah Sayyidi kagungan putra Mah Haji Abdul Karawal kagungan putra Mah Haji Abdul Karsani kagungan putra di antausna Mah Abu Hasan Burujul Ramana Eyang Cibabat lajeng Mah Zahid ya lajeng Mah Gede Mah Juwita Jemar Mah Gede teh Mah Gede kagungan putra Mah Rois kagungan putra Punini Ibu Hajah Siti Maria garwana Eyang Bojong. Tah kagungan putra apa lamun tidinya mah apa sareng amarene teh kapi rai kapi raka ya. Nah dia tahnya ka Sohibul Bait dia Kang Dede berarti ka Kang Dede teh incu buya mah ka dieu nya teh incu. Jadi lolobana mah incu ka dieu teh nomah teh nyebut aki sia ya nyebut aki mah geus kolot gitu kan akak gitu akak aki anom ya. Nah jadi masih keneh caket keneh sarundayan. Nah kemarin mah mukim weh di dia ya. Masya Allah. Allah Masya Allah. Masya Allah. Amarene mah sohor di Mekah oge. Sohor di Mekah. Ya. Dugi ka amarene ku anjeun kantos dadauh. Sur amarene si Suudi teh nyaeta Raja Suud, Raja Saudi anu pertama. Pan baheula mah Saudi teh ngaranna teh Hijaz. Baheula mah memeh terbentuk kan negara Saudi teh Saudi teh ngaran raja. Dan asal nama baheula nama Hijaz. Nah amarene kantos ngadauhkeun si Saudi mah kungsi disyahadatan deui ku kami ya, cager tina Wahabina pan harita mulai terbentukna Wahabi pan harita tahun 1800-an pan marene sekitar tahun 1844an teh gitu lahirna teh ya. Amarene ku anjeun ngadauhkeun dongengna anjeunana nyahadatan Raja Saudi teh kieu dongengna teh barang anjeunana bade mukim anjeunana lapor heula ka Khalifah Mahmud ama Khalifah Mahmud yang Zainal Abidin ama Khalifah Mahmud ya. Lajeng ama Khalifah sasauran sora ama Khalifah ya, Ki Ahmad di ditu teh loba naon ngaranna teh lain naon atuh ngaranna teh nya jadi lain garong naon disebutna teh di ditu begal loba begal keur parbut ieu kerajaan ya anu mana jamaah haji ya sok dirampas kekayaanana babawaanana ku tentara Saudi harita tentara Saud pasukan tentara Saud aing ngabegalna teh rata-rata di Rabeg teh tempat peristirahatan antara Mekah Madinah mun zaman baheula mah Rabeg teh Juhfah mun dina hadis mah aya kalimat Juhfah ngaran Juhfah teh ayeuna mah Rabeg ya di baheula ge Rabeg sih di dinya
jamaah haji teh sok istirahat heula cenah di dinya. Ama kalipah sasauran ka mamarene. Ya. Ki Ahmad sok loba begal. Tah, kita ieu cenah baca sorna teh kitu. Doa. Bising kayaknya harapan begal. Itu lamun teu mati sorna teh kitu. Sora ama kalipah teh lamun teu mati pidek geseng mah gero we akang sorna teh kitu. Nyebat teh akang teh Kang Zainal Abidin ka kalipah teh gero we akang. Akad ka Mekah. Amarene ngadauhkeun dan kapa bareng cenah ujung elang sababaraha rombongan bareng. Kami mawa 12 jelmaan saurna teh kitu bawa jamaah. Elang mawa sabaraha di teh hilap deui nya bukan 8 duka sabaraha. Nepi ka Rabeg teh. Barang nepi ka Rabeg kadenge sora bedil dorderdar. Jamaah haji kabeh ribut. Dicokotan barang-barang kabehanana. Ingat kana carita Kang Zainal. Saurna teh gitu. Ingat kana carita Kang Zainal. Geus siap-siap. Tidinya aya elang. Anu mawa jamaah teh elang eta susumar. Susumar eta elang teh. Artina nangtang gitu. Beak kabehanana. Elangna dipaehan, kabeh jamaah dipaehan kabehanana. Tinggal kami saurna teh gitu. Hek mawa jelema 12 urang. Jadinya kami ngomong ka pimpinan begalna. Ku kami rek dilayanan ulah waka nyokot barang oge maehan kabeh jamaah kuring. Satungtung kuring masih kena hirup. Dirinya kami gelut etah menang saminggu belang peuting. Ngalayanan itu, ngalayanan tentara itu. Kabeh kabur kabehanana. Ya, saurna teh kitu. Eueuh nu teurak kabeh pakarang maranehanana. Bedilna sagaloba eueuh nu teurak sora marane. Teurak. Tah, terus kabur gitu kami teh kieu we. Berang peuting saminggu bayangkeun we gelut teureun. Ya. Eta mah kekuatan teh ukur bari we bari ngalayanan eta. Kami saking teu hees meunang saminggu keur kieu kami. Keur kieu. Nah, ari leng teh kami. Nah. Kasarean. Barang korejat hudang kami teh geus ngagoler. Geus kieu tah dibelit ku rantai besi tina beheung nepi ka inung suku kabeh teu karasa eta kami saking teu sare jeung saminggu teu karasa eta belit teu bisa usik kami tidinya torojol deui bala tentara teh narai kuda marawa kuda bala tentara Saudi teh cenah narai nyampurkeun deui aya pamimpina mawa jambia teh khas Arabnya khas Hijaz siga arit tapi alit namina jambia namina teh lain seperti cerulit makan melengkungna alit ieu masih ada siga arit tah mendekati arit tuh gitu tah jambia. Jadi ya kami teu bisa usik kami diriung kami kumaranehanan. Ingat kami teh kana doa ti Kang Zainal. Ngan ku kami salah dirobah. Teh saurna teh kitu. Namanya amarene wasiat ka Mbah Mansur wasiat. Kade kiai lamun doa ti guru ulah sek dirobah kajenting salah jabar JR-na salah harkatna tong dirobah tara mati surna teh kieu doa mah keun we saayana we doa mah kitu kadongeng amarena teh dongeng eta
ku kami teh dirobah pedah salah ecek nahuna salah gitu kan, dirobah ku kami eta kami macakeun doa eta ti Kang Jenal teh cek Kang Jenal bisi aya kejadian eta teh baca we ieu hayang mukakeun rante gener ku rante kami boleh kami teh bisa usik menang napaan kabeh hayang mukakeun kan rante boleh teu bisa mecat eta rante. Nah teu mati kan teu mati ngan cek Kang Jenal ingat lamun pidak gesang di mana teu mati gerowe akang gitu. Nah tidinya turun tah si pamimpinna eta teh tentara teh bari nyambut jambia tina cangkengna barang nyambut jambia ngabarasat bijil cahaya tina jambia teh ngagebeg kami aing dosa itu inget karena carita guru cek guru lamun aya pakarang dicabut tuli ngaluarkeun cahaya najan kanu teu teurak-teurak wae anu kapikirku kami lain kami sieun paeh tapi kami kungsi ngomong pek paehan teu nanaon kabehanana gitu kan lamun kami geus paeh aya geus paeh gitu kan jadi hartina mere peluang keur maehan jamaah ieu nu 12 urang ruas kami aing kumahangi paratanana kungsi ngomong gitu nah tuluy ngadeukeutan ka kami dek diheumatkeun kana beheung kami sora marene begitu diheumatkeun ceuk manehanana mana cenah Ahmad Zakaria di Jawa anu jago teh ceuk muncul itu jago teh gitu kan barang diheumatkeun eta kana beheung inget kana carita Kang Jenal teuing tarik teuing laun saurna teh ngagero ka Kang Jenal. Kang Jenal tulung. Begitu nyebut Kang Jenal tulung, murag eta jambia kabeh jeung kuda-kudana namru kabeh dina taneuh. Leuleus kabehanana bala tentara kabehanana gitu kan. Eta si ieu teh rante teh saur amarene siga nu menang nyiksik. Bubuk eta rante teh siga nu menang nyiksik dirinya brek teh bubuk cokot ku kami jambia di kana beheungna pamimpinageun sok saha nu rek kalayana taluk kabehanana saurna teh nya nepi ka ku kami di Hampura nepi ka kami teh di ugung-ugung di dama-dama ku si Suudi saurna teh gitu dibawa ka sargi kami teh kan. Oh di ugung-ugung amarene mah dugi ka amarene mah dibere tanah di Mekah ngan nepi ka ayeuna anak insuna kitu apaleun cing ngadenge henteu amarene gaduh aya ngadenge hah tuh aya aja lah ting di mana eta ting di mana di dama-dama tuluy cenah ku kami disahadaten deui si Suudi teh ku kami ulah milu kana paham Wahabi karena Muhammad bin Abdul Wahab ya menteri agama na bagian keagamaanana tah ieu nu nyebarkeun paham Wahabi teh eta Muhammad bin Abdul Wahab anu mawa paham anyar anu nyulayaan ka ahli sunnah wal jamaah loba ulama anu diparencitan harita ku Wahabi ulama-ulama urang dituding musyrik, dituding bid'ah, dituding sasar jeung sabangsana loba. Uli ngahancurkeun kubah-kubah para keluarga Nabi nu aya di Baqi, nu aya di Ma'la, kubah para sahabat dihancur-hancurkeun. Dihancur-hancur. Batak ayeuna mah geuningan kuburan keluarga Nabi ge loba nu teu apaleun. Da baheula mah aya tandana aya kubahan baheula mah. Aya kubahan, kubah makam Siti Khadijah Al-Kubra ge agreng baheula mah. Saya sih di urang we kitu lah makam-makam para wali geuningan di urangnya. Tah baheula teh kitu di Mekah di Madinah. Para sahabat teh ya di dama-dama dimuliakeun. Nah, tarajul paham Wahabi nu disebarkeun ku Muhammad bin Abdul Wahab nu ditudingna teh eta teh mangeran, ditudingna teh eta teh syirik gitu kan. Bid'ah, dolalah dihancurkeun dina masa eta.
karena marene kantos ngadauhkeun si Suudi mah geus disahadatan deui ku kami teu milu kana paham eta ya. Jadi amarene luar biasa sanes ulama biasa tapi ulama anu luar biasa nah gitu ya. Alhamdulillah urang dina ieu saat ya alhamdulillah urang sing bungah syukur ka Allah bisa jarah ka wali Allah ka ulama Allah sok sanaos parantos dipendem dina lebet taneuh kuburan tapi sing emot wali Allah mada jumeneng teu menang disebut mau sing emot ulama Allah mah jumeneng sing emot ya sing emot wali Allah mah doana tuluy mustajab najan aya di alam kubur sing emut wali Allah ulama Allah mah di akhirat ge bisa nyafaatan batur sing emut ya para kakasih Allah sing emut ya ta urang sadayana dina ieu saat ya muga-muga sing pada kengeng syafaatna eyang sing kengeng ya berkahna eyang cahayana eyang asrorna eyang madadna eyang muga-muga ieu manakib walaupun sekelumit kacida seueurna manakibna nanging teu memungkinkeun ya teu memungkinkeun buya diuningakeun dina ieu saat anu sangat samporet buya kan ayeuna aya jadwal ka Masjid Agung Sumedang ayeuna teh teuing kaburu teuing moal hati dia teh nah alhamdulillah muga-muga kuwasilah urang ziarah ka kakasih Allah sagala dosa-dosa urang sing dihampura sagala aib urang sing ditutupan sing dijauhkeun tina sagala kagorengan tina sagala musibah jeung fitnah tina sagala penyakit jeung wabah muga sing dilunasan kabeh hutang-hutang urang muga sagala kabingung kasusah dicabut ku Allah diganti ku kabungah diganti ku kalancaran karugian diganti ku kauntungan kahinaan diganti ku kamuliaan oge muga-muga sagala anu dicita-citakeun ku urang tina sagala kasayan dunya kasayan akhirat sing diijabah ku Allah taala hadrati Bayang Ahmad Zanar syaudillahi lahul Fatihah. Sending Ray and Nat.